Salapan 7
Salapan, salapan. Lu kamera na ala eta nyarios ieu ting sahareni ngaranna teh dina live nyarios na dina live ngadon ngobrol ieu ampun bari ngobrol ieu pengkeren ngajak ngobrol ieu orang tanya ngaranna Arul wanjir ge euy edan salapan 10 10 sarwa. Sama.
17-16. Ah, mau di report. Nah, 17 sama tenggelamnya di channel Setap Setia di channel Arimba. Arimba channel. Biresta 23 Adidas 22. Tadi mainannya enggak aya nang seneng ngobrol jeung saha. Ayo. Ngilapnya di subscribe, rasareng loncengna disemuahkeun ame aya pemberitahuan ke mun tiap live. Tonton di Arimba channel. 23 sama. Dua puluh empat, dua puluh tilu.
24 sama. Ngarana teh jus. Jus ngarana teh jus. Jus. Serius. Aduh, ayo. Momen-momen 25-24. Dua genep dua opat. Di resta tilu